Ah, kemana sih si Mang Cecep teh? Hah, di teteangan euweuh wae lah. Kemana nya? Ampun Gusti. Alah, capek. Jeung teu mawa bako deui. Hayang udud hese. Ah, bakona euweuh. Alah, kacau. Eh, saya nu ninyuh kopi eh. Ah, loba keneh deui. Anjir, kopi. Kopi hideung karesep urang. Bisanya. Wah, kitu nu Kang Udan. Ah, lain sigana mah. Atawa nu Mang Aye kitu. Mang Aye kan resep kopi hideung nya. Ah, mun teu salah gitu. Eh, geuningan aya Kang Asep. Nuju naon, Kang Asep? Eh, ya nuju kieu we. Ah, geuningan ieu aya kopi, ninyu kopi, Kang Asep. Muhun tah tadi hoyong pop. Ah, moal tilas ah. Hoyong nu teu. Pangadamelkeun atuh, Kang Asep, kopi abi. Ke atuh mun eta nah heula caina. Ah, lami atuh. Ah, Kang Asep, Kang Asep. Naon naon? Undakan Mang Cecep teh. Mang Cecep gini. Mang Cecep mana ieu teh? Eta Mang Cecep bengkel. Apa meureun? Oh, eta Mang Cecep bengkel apa naon kitu? Ya, abi milarian teh tadi ala teu kapendak kapendak. Aya naon kitu? Eh, teh bade ngajakan nguseup ka Jati Gede jeung abi. Apanan teh aya tuh nguseup? Hah? Nguseup kitu. Eh, sanes katak sanes nguseup. Kemana? Panan basa eta teh nyarios bade angkat ka Sulawesi. Alah, ke Sulawesi. Nguseup kitu. Tebi-tebi teuing eta nya nguseup ka Sulawesi. Sanes sanes nguseup. Naon atuh? Eta bade icalan geuning. Alah, icalan ari sugan teh nguseup. Mun nguseup jauh-jauh ke Sulawesi, ah, nista eta mah teu ujak-ajak ka urang teh. Nya atuh biasa kan sok ujak-ajak lain. Nya eta ge. Ah, teu jadi atuh ka Jati Gede teh nya. Ngajakan saha nya Mang Asep? Jeung Mang Asep teh. Ah, moal keur hoream. Ah, meuni hoream eta kana nguseup Gusti nu Agung, biasa ge atuh kan sok nguseup. Sok ka Jati Gede ka Cisa.